aing ge meuli bisa cuci mata aing euy. Asa ngareuna euy kitu. Ye. Video aing teu viral-viral. Si Haji. Hei, cik, kunaon? Ya, Bik, aduh. Urang teu payu-payu ka awewe, Bik. Jiba urang teu boga pagawean, Bik. Bik, aduh, cik, nengan solusina, Bik. Urang hayang kawin, Bik. Aduh. Heudah, cik. Haji goreng patut. Hah? Terus, teu boga pagawean. Hah? Awewe mana nu daekeun ka Haji? Teu lain mere solusi ka aing, ha? Kada mah pejet aing, ha? Ngamari ayam euy. Anandian. Di. Cari. Mesti manaan? Sebenarnya nanti. Lapar. Dahar atuh. Meuli. Bing asa ngeunaan nanti mie ayam teh euy mah. Semoga dupa nang ieu. Mang ngeunah mah. Ah, mana masuk pepayahan wae meuli-meuli murah ieu geura. Ayo dibakar segeur di masuk acai mah. Radana sudah pisan mah. Bayar deh. Pas. Bayar pisan mah. Murah ngeunah nanti mah. Aduh. Ini mah ngeunah. Nanti mana tapi. Diharap beneran ngeunah seger teu lada di kebeneran ai bi asa ngeunah ngeunah tinggi mah beda asa beda beda ieu mah nah ieu mah ngupah di keur meujehna wayah kieu bari mah barang dahar teh alhamdulillah nya sa nikmat pisan nya mie ayam teh an pangmasihkeun mangkok ka ditu lah dah bikeun eku sia. Kemana nya euy? Aing. Asup. Haji, hampura big, urang stroke big, urang rek sepor heula big. Hampura big. Stroke. Tapi lamun lain stroke ku aing dibebet. Bebet. Haji, atuh teu kapang ieu aing kalah. Big kapang big. Hah? Hah? Ongkoh setruk. Tadi mah big setruk big. Hampura big urang disupportkeun jadi cager bener lagi big. Hampura aja bignya urangnya. Bener henteu. Nah, untung kalau cau oyog-oyagan euy. Ji. Heh. Gening si Haji. Ai, geningan maling ayam. Teu teu maling. Naonna tu merkosa? Henteu. Naonna tu maling? Maling eh, semaling lah. Heh, maling bing lah urang maling. Maling merkosa. Maling bing. Maling. Maling semaling lah. Yang geus satu ulah pulang paling ulah pulang paling. Piceun di ayamna, piceun ieu. Heh. Sia segala wae. Ai maling. Ji, utang 100, hah, kerbasa iya, bayar orang kerbutuh. Ya, Big, pan sintut mah geus beres, atuh, Big, tiba lagi, ayo, weh, sintut-sintut, deh, kamu teh kumaha, atuh. Lain masalah sintut, eta mah, masa lalu yang berlalu, eta mah, utang 100, haji kamari, orang kerbutuh. Ya, Big, sintut teh gerbog-bogohan ka orang, tiba-tiba pan ka kamu, ya, Big, orang teh nyeri hati, Big, ya, orang teh tegen ka cerik, Big, orang teh. Masalah sintut disintut lah ya tuh kan lain sintut lain hutang 100 dikin orang ngeker butuh orang butuh aduh dikin 100 orang ya Big ayo masalah sintut sintut deh pati banget lagi tuh Big langsung sebenernya satu Big masalah sintut matuh hayu weh cuk mau deh ih palingan kapas ngejejel hutang ayo deh kadengis ya kadeng hutang 100 kurang lah kamu mah ayo ya masalah sintut sintut doi lah kamu mati bang lau ge nges kadengnya enak mah hutang 100 juga lah masalah sintut dijeng sintut wae lah kamu mau bergeng beres man orang gen nyeri hati ku kamu ge ayo sintut jeng sintut wae ah ya aing padahal manding kepala nggak emosi aing ya
mah duit nage eueuh aing mah.